Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahibil atiyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa ashabihi dzawin nufusiz zakiyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bi adadi man shalla alaihi wa shalli ala sayyidina Muhammadin bi adadi man lam yusalli alaihi wa shalli ala sayyidina Muhammadin kama tuhibbu an tusalli alaihi. Wa salli ala sayyidina Muhammadin kama amartana bisholati alaih. Amma ba'du, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala barik sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin. Rabbana innaka hamidum majid. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Walidzalika qala wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dzanka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Wala atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika yawman tunsa. Wa qala aydan fi ayatin akhar. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil-ghadati wal asyi yuriduna wajha. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wala tuti man arbalna qalbahu an dhikrina wa taba'a wa huwa kana amruhu furqa. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ayuhal hadirun, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza muttaqun. Pertami-tami mangga hirupkeun heula hatena. Hirupkeun heula manahna atawa hatena supados tiasa manjatkeun puji sinareng syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Jalaran jalma anu paeh hatena eta moal tiasa syukuran kana nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Balita jalma anu paeh hatena mah nya eta ngaleuleungit seseurna kana nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Ku hal eta pisan urang sadayana hadir dina ieu majlis, daya kajabi
lintang tika jaba, urang sadayana bade ngahirupkeun, ngahirupkeun hate supaya eta hate teh aya manfaatna, supaya boga hate teh aya manfaatna. Alhamdulillah. Di mana hate aya manfaatna, maka eta hate eta jadi salamet. Ya. Jadi salamet. Di mana hate geus salamet, maka di mana hate geus salamet, lamun jempe teh ulah krik krik kalau kikituan jempe ieu mah keur mikir teh. Jadi eta teh anu pidato ciri keur mikir. Lamun hate geus salamet bakal leungit ka susah, ka bingung jeung ka bingung, kah bahkan ka sedih nya, ka sedih, ka nyeri, ka peurih, eta bakal leungit lamun hatena geus salah. Salamet atanapi eta hatena geus hirup. Ta mikir deui ye. Krik krik krik. Mikir deui ye. Ya. Ibu hoyong hate salamet. Karek hayang. Karek ha. Tuh tinggal di batur ararengeus. Ararengeus batur mah. Naon margina? Margi barang dahar teu nawa. Jadi re. Cok kahayang teh lamun barang lamun ngagayem teh Pak Ustad bade dipayun aya Pak Ustad da kaleresan sok tawaran Pak Ustad bade gitu nya ya mah runya renyo ngamesin we terus hah jadi supaya hatena salah salamet karek hayang. Kareka hayong hirup hate hoyong karek hayang batur mah arareng na kumaha cenah batur anu geus hirup hatena batur anu geus hirup hatena tepikeun ka deureun eureun eta syukuran ka Allah Subhanahu wa taala eta geus hirup hatena kumaha ya bo lamun jalma geus hirup hatena engkena bakal api. Bakal api. Api kana naon? Api dina milari rencang babatu babaturan. Ibu hoyong bahagia hoyong babarenganna kudu jeung nu bahagi. Nya. Ibu hoyong ayeuna untung hoyong babarenganna kudu jeung manguntung. Ari hayang untung. Ah, hoyong ayeuna ibu ayeuna hoyong pinter babarenganna guru jeung pinter lamun hirup hatena mah geus ieu mah hayang pinter babarengan jeung nu boding hayang untung babarengan jeung nu rugi hayang bunga ari babarengan jeung nu sedih atuh mah lamun ibu hayang hayang bisa ayeuna hoyong senang babarenganna guru jeung nu senang sabalikna lamun ibu babarengan jeung nu kedul bakal kabawa kedul namun ibu babarengan jeung tukang sare ibu teh bakal kabawa jadi tukang sare kade dalantaran ayeuna naha cenah eta bet eta mah cenahnya eta budang eta jelema bet jadi bet ayeuna bet pinter da babarenganna jeung nu pinter atuh nah dugi we kana pokok pembahasan anu tadi lamun urang ayeuna lamun hiji jalma babarengan jeung nu pae hatena mangka hatena bakal kabawa pae bakal kabawa pae lantaran pae hatena babarenganna jeung nu pae hatena saung ayeuna jalma eukeur senang ti seuli herang mah babarengan jeung tukang anyuk bang emok da jadi lieur atuh eta kabawa kabawakeun naon? Nya kabawakeun
Ari pek teh tengah peuting ngadoa, ya Allah, abdi teh gaduh Bang Emok, cek Allah teh bayar we ku sia, da sia nu nya. Injeung ka ari ari nu ngeclok maneh ari nu mayar Gusti Allah. Nah kitu nya. Nah, ieu mudah-mudahan sakali urang sing kacanak bahagia ku bahagiana jalmi-jalmi anu kenging kabahagiaan. Terutami jalmi anu pang bahagia bahagiana salam dunya. Saha ari jalma anu pang bahagia bahagiana salam dunya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Salawat sinareng salam mugia dilimpah curahkeun ka junjungan alam. Yani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka kaluargina, ka para sahabat, ka para tabi'in, atba'i tabi'in tong dumugi ka urang sadayana, mudah-mudahan urang sadayana sing ayeuna kacanak ayeuna mulia kumulyana mereka-mereka yang mulia, sing kacanak agung, sing kacanak ngarti ku araranjeuna anu ngarartos. Supados urang sadayana nya eta kenging syafaat ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitunya syafaat ya. Sadayana ge umat Kanjeng Rasul ge kenging gaduh syafaat. Misalna kieu Bu, anak bisa nyafaatan kanu jadi indung apa? Hah? Pamajikan bisa nyafaatan kanu jadi salah? Salaki bisa nyafaatan kanu jadi pamajikan. Bu, minantu bisa nyafaatan kami toha. Mito habis hanya pahatan kami nantu ngan sanik minat ngan sakit itu tapi ngan sakit itu tapi ngan sakit itu na sepertoskan ayana anak bisanya pahatan kanu jantan ibu ramana sok sanajan inung bapana hirup bodoh hirup tebisa ibadah hirup loba dosa salah putulu tujuh lapis langit tujuh lapis bumi pinuh ku dosa eta inung bapana tapi lamun anakna kersa ibadah mah salamet eta inung bapana lantaran disapaatan kudu jadi anakna kitu sapaatan contohan ulah contohan masing inung bapana boga hutang ka warung puluhan juta ari geus datang anakna nu jadi presiden mah bakal boga hutang mah moal atau contohna. Nah, gitu mudah-mudahan putra ibu sing jadi presiden, amin, amin. Atau untuk jadi presiden jadi gubernur, amin. Atau untuk jadi gubernur kurak ibu teh sing jadi camat, sing jadi bupati, sing jadi lurah, ya. Nah, sabab ibu, ayeuna kieu bu. Presiden Pae loba gantina ha loba gantina lamun bupati gubernur Pae ha gubernur Pae loba gantina lamun bupati Pae loba gantina Hah? Lamun ayeuna camat Pae loba gantina. Lamun lurah maot lurah. Hah? Lamun lurah maot besi papangih jeung lurah. Lurah maot loba gantina. Lamun RT pupus RT mah. Kami RT pupus. Nah, nya pupus RT mana sababna? RT teh singkatan Ibu. Ripuh singkatan RT singkatan tina ripuh terus. Begawe kali tu buntang banting kali tu kali kata pupus. Nya RW loba gantina. RW maot loba ganti. Tapi ya anu tapi lamun ajengan maot nya tah lamun ajengan maot ustad maot kiai maot saha gantina lamun eueuh santri moal aya kan
Matak ayeuna ayeuna santri teh ibu ngarupikeun penggenti pengganti ayeuna para ulama. Malah mapan ibu ari santri mahnya ngaranau ge santri ya. Santri mah eta bakal ka surga na ge mihelaan ajengan. Mihelaan ajeng santri mah sok dinaonangan. Ajengan mah pidato santri mah geus leudis dina keler. Hah? Ajengan mah pidato cacalangapan, ngagayem we santri mah. Hah? Eta kue dina keler leudis kusaha ku ajengan we. Lain. Ingit kana ah jangan mah pidato yo para wargi sadayana. Oh, hadirin kaum muslimin dina panggung. Ari santri kalaka nguliwet ka pipir panggung eta panggeulisna awewe budak awewe panggeulisna di lembur eta dikawinna ku saha. Manya ajengan dikawin deui? Jadah oge geus ku gaman teh. Eta santri can kawin tah. Nah, gitu nya. Jadi pangheula eta di dun sarua di akhirat oge. Di akhirat oge. Nyafaatan santri ka guruna. Nyafaatan santri ka guru. Ka guruna hati-hati ya. Ya. Ya, sir, dina hari santri, ayeuna hari santri nasional kamari ibu. Kamari teh hari santri nasional pengganti penerus para ulama. Para ulama supaya naon? Para kiai supaya naon? Eta kiai teh kiai anu bisa ngahirupkeun ha. Eta kiai ngaranana. Jadi nu kumaha cenah ari kiai teh, nu kumaha ari ulama teh, nya eta hiji jalma anu bisa ngahirupkeun ha. Ngahirupkeun hate eta disebut kiai. Jadi ngahirupkeun hate teh anu mimitina nya ngahirupkeun hate anu mimitina jalma teh ayeuna naon? Eta jalma teh ayeuna geus putus asa datang ka kiai. Jadi gede deui hate. Nah eta kiai ngaranana. Jadi nu disebut ulama, anu disebut kiai, anu disebut ustad, eta jalma anu bisa ngahirupkeun ha, anu bisa ngahirupkeun hate anu sahingga lamun hate geus hirup mangka eta bakal seueur mangpaatna, bakal bisa ngahartikeun kana ayat-ayat Allah, bakal dimanfaatkeun dina naon? Dina naon dimanfaatkeun anu hate? Halo. Ibu sabenerna mah nya kieu ye. Hate teh dimanfaatkeun dina naon ye? Sabenerna mah kieu. Sim kuring teh jelema anu anu paling teresep kana kana pangajian komo pangajianana nini-nini hungkul. Komo pangajianana nini-nini hungkul. Nya pangaji hoream pokona mah. Nah, ore hoream pangajian, au pangajian jaban nini-nini hungkul teresep pokona. Tetapi ibu oh di itu gitu di daerah anu rada tebihnya terasa mengali-ngali anu ngaliwat mawa kantong pengajian de ka mana eta nini-nini teh teresep ih jijik atuh ka ditu geura turutan ieu teresep pokona. Tetapi semenjak melihat nini-nini di sebelah di dia ya semenjak ningali nini-nini kolot di belah dia ya jadi hatiku mulai terbunga-bunga. Awas yo. Dek ngahirupkeun naon yo? Nah, di mana? Nya, di mana? Dek ngamanfaatkeun ha? Paling teresep kan nini-nini teh. Hah, kok teresep kan? Tapi semenjak melihat ibu-ibu yang sudah tua ada dina pengajian hatiku mulai terbunga-bunga dan ya awas ya besi katemak. Nah awas jadi dimanfaatkeun dina mikacin eta lamun jelema geus teu boga anu dipika cinta jelema anu geus teu boga dipika resep jelema lamun geus teu boga anu dipika hayang jelema anu eta hatena paeh hatena teu mang
Balik andai ya teh, Bu. Hirup teh pan aya opat. Dina kahirupan teh aya aya anu kudu ditambah. Aya anu kudu dina hirup teh aya anu kudu dikurangan. Ditambah dikurangan. Aya anu kudu dibag dibagi, aya anu kudu dikal dikali. Nya misalnya hiji tambah hiji, hiji bantun dua, hiji naon dua, dua bantun hiji nya. Aya anu hiji tanapi 10 dibagi 5. Nah, aya anu hiji kali hiji. Tah ayat aya opat perkara dina hirup teh. Kahiji dina hirup aya anu kudu ditambah. Naon? Naon anu kudu ditambahan? Naon anu kudu ditambahan, Bu? Hah? Kalo kalo kan anu kudu ditambahan mah ka kidul deuk naon maneh deuk namahan ka alusan, ka kaler deuk naon maneh deuk namahan ka alusan, ka kulon ka wetan deuk naon maneh deuk namahan ka alusan, nangtung deu hees deuk namahan ka alung eta dina setiap hari isuk-isuk namahan ka alung alusan. Aya anu kudu dikurangan, aya anu kudu dikurangan. Naon kagoreh eureun mah ulah. Eureun mah ulah lalajo TV kurangan. Ulah eureun jug dijual we TV-na tanapi dialungkeun ka mana? Ulah. Lalajo TV osok, osok sajabara, sajam sawara lila, sajam kurangan setengah jam. Artinya dina kagore kaawonan kurangan asalna musuh teh genep kurangan tilu. Ulah beakeun teuing kabeh. Aya sisakeun hiji mah nya. Kurangan kurangan naon sababna cenah beulah dieureunkeun kabeh tapi kudu dikurangan setik-setik. Ulah wae ka eureun ibu sok-sok ngomongkeun batur mangan kurang ngomongkeun ka gorengan batur ulah eureun terus kan kudu dikurangan kudu dikurang. Nah cenah kumaha lamun eureun bakal cilaka eureun terus eureun cus teh eureun tara ngomong-ngomong keun batur pisan cilaka. Naon sababna? Nah cilaka ajaran naik mobil rem sekaligus. Ah cenah urang mah geus jagoan pokona mah ngong-ngong ngamotor teh rem sekaligus bakal kumaha. Ah matak lalaman ngerem mah ah biasa biasa. Ya lamun urang tukang kagorengan ngeureunanana ulah sakali ke orang ngomongkan batur ah saeutik kurangan gitunya ulah sakali kumaha mun dieureunkeun sekaligus cek batur teh tumen cenah yeuh gitunya kurangan gapleh terus ngan kudu dikurang ah kudu dikurangan ulah namahan eta mah. Nah aya anu kudu dibagi. Nah, katilu aya anu kudu dibagi. Naon anu kudu dibagi? Nah, ye. Naon anu kudu dibagi? Anu kudu dibagi-bagi naon? Kanyaah, kadeudeuh, karesep, kacinta. Kadeuh sih kangewa. Karesep kudu dibagi, ba? Kudu dibagi-bagi. Atanapi anu disebutkeun nya eta berbagi kasih sayang atanapi berbagi kebahagiaan gitu. Nah iya anu kudu dibagi dina kahirupan kade besi kieu besi kaalusan dibagi ba ulah kaalusan mah kaalusan ulah dibagi-bagi lamun karese ulah eta mah kaalusan mah kudu ditambahan terus ka gorengan dibagi-bagi ulah eta mah dikurangan nya. Tah aya anu kudu dikali naon kudu dikali nya eta urang hirup di alam dunya ngan saukur sa anu kudu dikali ya urang hirup di dunya teh sakali da eta ibu kawin sabaraha kali dua kali berarti hirup sakali kawin dua kali hiji kali dua anakna tilu
Nah gitu dia tawisna. Lamun hiji kali hiji hiji anger. Nah. Jadi anu kamangpaatan, ngamangpaatkeun hate ieu jelema jago-jagona jelema anu bisa geus bisa ngamangpaatkeun hatena sorangan. Ade kan dina mulud oge ibu dina muludan kade bisi ah cenah abi mah deuk ngamuludkeun uyah, deuk ngamuludkeun gula, deuk ngamuludkeun bangsal sagantang, deuk ngamuludkeun beas sacangkir, deuk ngamuludkeun keris batu ali deuk dicuci pusaka unggal taun. Nanaon nu kudu dimuludkeun mah eta buuk maneh bisi digantung dina neraka jahanam, eta susu bisi digantung, eta kulit bisi teurak ku neraka jahanam. Sok muludkeun panon ceuli kulit daging getih tulang. Loba jaman ayeuna mah di luar negeri anu ngamuludkeun uyah, ngamuludkeun keris, ngamuludkeun saya rupa dimuludkeun. Nah, ari inung da ari inung suku, inung leungeun ya, teu dimuludkeun. Kitu. Terutama urang kudu ngamuludkeun kana hate muludkeun ngara aya mang. Manfaatna kumaha cara ngamangpaatkeun hate nya eta urang kudu ngabagi-bagi kana kasih sayang cek tadi jalma anu pae hatena nya eta jalma anu geus teu boga karasep anu geus teu boga kahayang anu geus teu boga ka cinta. Nah ieu cirina jalma anu pae hatena nya eta teresep kana kalo nah, resepna karena lamun jalma resepna karena kagore pae hatena eta di mana pae hatena mangka di mana geus pae hatena yo di mana geus pae hatena bu mangka sagarupa eta bakal ayeuna bakal kahalangan. Nah kahalangan bakal kalah pae hatena mah kalangan tina naon tina pitulung Allah sok siap urang ngahirupkeun hate siap nya kunaon ngahirupkeunana teh poho deui ngahirupkeun hate kunaon ngahirupkeun hatena kunaon teh anu atosnya salah sahijina lamun urang hayang hirup hate nya eta lamun urang hayang hirup hate nya eta urang kudu nyaho kana sejarah-sejarah nguasai kudu apal kana sejarah para nabi para rasul ibu sejarah nabi Adam kumaha sejarah nabi Nuh kumaha sejarah nabi Idris sejarah nabi Hud sejarah nabi Sulaiman sejarah nabi Isa Nabi Yahya sejarah Nabi Ilyas, sejarah ya kudu apal lamun hayang hirup hatena. Eta salah sabiosna, lamun urang hayang hirup hate kudu apal kana sejarah. Kudu apal kana asal muasal atanapi kana sejarahna hiji perkara atanapi tina Nabi Rasul Allah. Laqad kana fi qasasihim ibratul liul albab. Eta kisah-kisah para nabi sareng rasul, kisah-kisah. Nah, lamun lah ayah di urang mah geringan ngadengkeun do. Lain dongeng ari Quran mah eta mah sejarah yang tidak akan lekang oleh mangsa, yang tidak akan terhapus oleh waktu, yaitu sejarah para nabi rasul Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua. Deuk dihirupkeun moal hatena ya. Pan ibu-ibu mah sok resep ngahirupkeun. Jadi mun hayang hirup kudu dikumaha? Kudu dicok. Kudu dicok lamun hayang hirup kudu dicokot nu alusna dipiceun nu goreng cokot deui canak nu saena nya tina naon tina papa sarere lamun hayang hirup hate nya eta kudu dicokot nu alusna dipiceun nu goreng tina papa tah so nya ieu mah bu mun hayang hirup kudu kumaha kudu dicokot ieu mah
Oh, goda anak ayam. Oh. Mon? Tah, kudu dicanak. Kudu cokot anu sae. Canak nu saena. Piceun nu awok. Ayo ah urang pangaosan urang ngadengekeun ceramah. Ah naon ceramahna ge kitu? Heh, canak nu saena. Piceun nu awok. Ngawona. Pas aya anu canak nu saena balik panggeulana. Ari senal pan loba. Sanajan pahili jadi cek ajengan ge canak nu saena. Sebenarnya lain gitu. Lain gitu. Jadi maksudna di dia upami jalmi masih kene daek mapagaan jeung daek dipapagaan eta jalmi karena dina kasayan sili papatahan sili eta ciri jalma anu hirup ha hatena nu kadua. Jadi da kumaha urang ngahirupkeun hate lamun teu bisa daek sili papagaan kolot geus teu daek mapatahan ka anakna. Anak bahkan itu daik di papagaan saluran mesti bisa papagaan kesana pun ah gitu kumaha papagaana ayo kumaha papagaana papagaana kumaha papagaana ibu bade papagaana bade papagaan ke anak ka incu ka batur bade kumaha papagaana tong wa ka batur atuh kana awak sorangan we edek papagaan kumaha papagaana ngarah hirup hatena papagaana kieu ya. Papagaana. Papagaana kieu. Kabungahan hiji jalma eta kumaha ceuk babarengana? Sok papagaan ayeuna mah geus kitu mah. Karek bakal bunga eta jalma lamun geus daek babareng jeung nu jadi papagaana teh lamun maneh hayang bunga kudu babar tadi teman gitu lamun maneh hayang bunga kudu baik babarengan jeung nu bunga lamun maneh hayang sedih sok babarengan jeung nu sedih sok lamun urang babarengan jeung nu sedih da jeung hing we ari maneh kunaon teuing atuh itu tanyakeun ka itu ari maneh kunaon sedih ceurik teuing atuh teu tanyakeun we ka itu kunaon kitu urang mah sedihna nurutan we. Jadi gegeran. Tah. Janten para ibu sadaya, dina rerasan ieu panginten papatah. Papatah teh nyaeta aya papatah anu kasaean eta kanggo ngahirupkeun hate. Tah kitu. Guru ka muridna, tapi cenah papatahanna osok. Osok keras cenah kusok nyarekan cenah ieu mah bahkan osok nyarekan hiji-hijina jalma anu masih keneh daek mapatahan daek nyarekan ka maneh tah eta teh jalma anu nyaheun ka maneh lamun jalma masih keneh daek nyarekan berarti eta teh nyaa sakali deui lamun jalma masih keneh daek nyarekan berarti eta teh nyaa eta teh papatah bu mun jalma masih keneh daek mapagahan berarti eta teh nyaa lamun salaki masih kene daek mapagahan ka pamajikan nya eta nyaheun ke lamun geus naon fa zakir fa inna dzikra tanpa ulmu minin sok kudu daek mapagahan maneh sanyana mapatah teh eta teh mapagah maneh teh eta teh manfaat keur jalma anu percaya nu percaya syukur teu percaya paduli itu percaya nuhun teu percaya nah gitu nya da marugi sabab mapagahan ieu mah papatahna oge papatah misalna kieu ukuran teh di papagahan tapi teu ngagugu aya teh si kehed teh gitu nya ari eta mapagahan ikhlas teu ya papagahan anu ikhlas mah teu kudu digugu wa sakali deui kudu sabar anjeun dina mapagahan atanapi dina marentahkeun kana kasae adina dina mapagahan dina nitah sok atah salat wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum dina sapalina ayat Allah ngarabukeun bismillahirrahmanirrahim wa'mur ahlaka bis
salat wastabir alaiha la nas'aluka rizqan wa nazuk. Tah kitu di atawisna para isra ya. Atuh hikmana tina ari masih kene daek di papagahan eta hirup kene hatena. Hirup kene hatena. Daek kene di papagahan, daek kene carekan dan papagahan mah mungkin papagahan kana ka gore. Mah mungkin papagahan kana ka gorengan mah. Terakhir panginten ye bade ieu bade teterasan sing guring kawita mah bade katasik ayeuna teh ngan teu aya nu ngonang. Ya geus di dieu. Terakhir ya, Ibu naon sababna jelema beuti tajong? Naon sababna jelema beuti jalikeuh? Naon sababna? Tiga sabab? Sabab lain, sabab eueuh nu mapaga. Eueuh nu mapagaan. Coba urang mapagaan, kade tabladinya. Moal nya? Oh? Moal. Sakitu bilih bade arui mangga ulah kade bisi ti jalalikeuh. Adan Allah yakum ajmain, Allahumma fil tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.